Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahuda ila yaumil qiyamah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil azizil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Qalu pamaya baya rasulallah, wa man ato'ani pakod ato'alloh, wa man asomi pakod aba. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Paingan rame ya dekat di beresene. Ah, itu tuh masih jeneh je. Kewe senek natu atau napi sok sehat kan hela sing jom-jom dipayun orang sami-sami yang dakin puji kali syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala dina enjing ye orang sadayana tiasa makempel patepang dina raraga nyumponan sabagian alit tugas Allah ka urang sadayana bektosna talabul ilmi anu dina enjing ayeuna mah dikaitkeun sareng ngebrengkeun mahabbah ngebrengkeun kacinta ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu acara dikaitkeun sareng acara mihemut karena misiasasina diisrokin sarang dimi'aj kenana junjunan orang sadayana buktosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia angkatna orang sadayana dina ieu waktos dijantenkeun amal kasayan ditampi dipayunin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Salawat salam kawilujengan mugia sapapaosna Allah curalimpahkeun ka mantenna Kanjeng Nabi, ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in, atba'ut tabi'in, tug dumugi ka urang sadaya salaku umat mantennanana nu sapapaosna taat nutumut satia kana ajaran Allah dugi ka yaumul qiyamah. Amin. Pengatur waktu penata acara nu kusim kuring dihormat al mukarramun al mukarramah
para alimul ulama, para juama, para sepuh, pini sepuh, pimpinan pondok pesantren, oge dewan kiai di pesantren Barkatuhuda, oge di pesantren ibunda, kalebet sadaya rengrengan kulawargi BKM Al-Istiqomah dikawit ketuana dugi kahandapna oge jajaran panitia penyelenggara nuparantos keluh kesah berjibaku berjuang kanggo ngawujudkeunana ieu acara nu jelas sadaya pihak anu ngiring remojong nu ngiring berkorban kanggo ngawujudna ieu acara mugia sanes kanten pangorbananana kenging panggentos ti Allah kurupi-rupi kasayan dunia kasayan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teraskan ya teh. Para wargi hadirin, para sepuh, bapak-bapak, terutama ibu-ibu nusami hadir. Ayat tilu rupi anu ku Allah dianggo modal suksesna perjalanan Isra Mi'raj. Ari nemutkeun bahasa mah nu disebat Isra teh adalah sayyiru laili. Hartosna perjalanan di waktu malam. Ceuk urang mah lumpang kuping nadina Isra. Kunaon lumpang kuping make diperingati? Pan bangsat mah lumpang kupingna ge tiap wengi. Tapi teu pernah aya di Sukawangi acara peringatan ulang tahun bangsa. Kantos di dieu aya hajat ulang tahun bangsa. Padahal saya mah lumpang kupingna ge tiap wengi. Nai nabi ari rasul rasulna tos ngantun nabina parantos wabat. Tapi bukti kawangi jinjinten ayana sejarana tetap semarak diperingati. Diperingati sejarah Isra sareng Mi'raj baginda nabi sanes pedah lempang putihna. Tapi diperingati sejarah Isra sareng Mi'raj nabi hiji membongkeun mahabbah cinta urang ka Kanjeng Nabi. Nu kaduana bongan ari Isra jeung Mi'raj teh identik sareng salat. Secara syariat moal aya ibadah salat upami teu aya Isra Mi'raj. Perjalanan di waktu wengi nu disebat Isra dikawit Masjidil Haram ayana di Palestina, punten ayana di Mekah, dugi ka Masjidil Aqsa ayana di Palestina. Dipamideui perjalanan panjang perjalanan Rasul nu disebat Mi'raj. Diberangkatkeun baginda Nabi dikawit Masjidil Aqsa dugi ka langit kahiji, langit kadua, katilu dugi ka langit katujuh. Bahkan aya perjalanan Rasul nu langkung luhur diteraskeun deui sanes mung dugi ka langit katujuh. Perjalanan Nabi diteraskeun ka tempat nu namina Rafro. Ditaikeun deui Nabi ka tempat nu namina Mustawan. Diteraskeun deui perjalanan Nabi dugi ka Sidratil Muntaha, termasuk Kanjeng Rasul ku Allah ditinggalikeun dianjangkeun karena pemandangan surga berikut pemandangan di neraka. Tujuanana linuriyahu min ayatina, Kanjeng Nabi ditinggalikeun karena alam bukti, ditinggalikeun karena tapak damelna Allah. Kanjeng Nabi ngalangkungan Isra Mi'raj ditinggalikeun karena kebesaran Allah. Supaya naon? Supaya leungit angkuh sombong tumuwuh dina jiwa manusia. Ladang tapak
tafakur ladang ningali kana agungna Allah teu aya manusa anu layak anu pantes mun dina hateuna aya angku aya sombong. Bujeng-bujeng ningali kana perjalanan Nabi Musa kitu anganna ditemongkeun kana damel Allah nu aya di sakeliling urang. Otak jeung pamikiran mah mampu. Komo lamun titahna pakuran kana pribadi atanapi kaayaan salira. Eta teh sanes wungkul metak kagum, tapi lamun ku manusia nu berpikir mah cekap kanggo ngaronjatkeun jeung naikkeun nilai iman. Ibu-ibu kantos ningali tangka jauh. Aya di Sukawangi tangka jauh osok bari jantung tingali jauh begitu keluar jantung, jantung motekar jadi pentil jauh. Takun ibu aya nu naros naon ngaran jauh anu tungtungna el. Jawabanana teh lain jauh limpung sanes jauh muli, lain jauh usuk jauh raja. Cau nunamina tungtungna hurufna el eudaiwati cau pentil. Cau pentil warna na hejo, ras ngagungan ngagedean masih kene warna na hejo. Begitu cau tangkal na hejo, dua na hejo, ku Allah rek dikolotkeun diganti warna na tina hejo jadi koneng. Tatkala warna buah cau tina hejo robah jadi koneng, menjadi pertanyaan hejo na kamana kini koneng na timana jolna. Ningali buah dawegan alias kalapa ngora atanapi ningali buah kalapa nutos kolot dibungkus kualo ngahaja ngango cangkang nungarana tapas dilapis deui ku cangkang nunamina batok leuwih tias daripada tapas, tapi begitu dibobok begitu dibuka rata-rata dina buah kalapa boh nungora atanapi nukolot sok aya caian mun diraosan rasana amis. Nujanten pertanyaan di mana Allah ngasupkeun cai kalapa jeung kakenaon Allah nah amisan. Bujeng-bujeng napakuran perjalanan Rasul nu sakitu tebing nu katingali wae sakeliling dungging urang teu aya nu mampu ngajawab. Komo lamun ningali napakuran kana sekujur tubuh alias salira urang ti luhur heula bo istri bo pamegep Allah maparinan bulu nunamina rambut da adatna jalma mah terutama di Sunda. Padahal sami bulu nu jadi dina sirah bulu nu janten dina leungeun dina bitis na pingpingge naon bulu nu janten dina dada ge bulu nu jadi dina bibir ge bulu nu janten dina gado ge sami bulu ngan pedah beda intrut beda cicing sok jadi robah ngaran. Padahal bulu bulu nu aya dina sirah namina rambut bulu nu aya dina napun tarang kenca katuhu namina halis bulu nu aya dina panon sok disebut bulu panon biwil aya buluan namina naon gado aya buluan namina naon lamun digigir aya galeran namina naon godeg lamun dina dada aya buluan namina naon bulu dada lamun dina beuteung aya buluan ngaranna bulu naon mun dina bitis aya buluan kaliwat oh aya nu kalangkung mun dina palangkakan aya bulu namina naon bulu bahok mun kelek aya buluan namina naon padahal bulu keneh tapi teu aya hiji bulu nu ditolak ku Allah dina anggota badan anu jadina ngagelempeng jiga ager. Kantos ibu waktos cukuran meulahan rambut
kumargi pun anak mah rambutna ngageblek siga ager atawa ngagelempeng jiga gulukan kain di pasar, janten kudu disuwiran mulai jiji. Memeh cukuran teh kudu meulahan heula rambut orok anu kudu leutik ukurna sami jeung meunang Gusti Allah. Sabara taun eta indung jeung bapa boga pagawean ekstra kedah meulahan rambut orok da ku Allah dijadikeun digelempengkeun dijikeun. Ternyata na setiap bubuluan pun kena setiap pori-pori di namastaka tumbuh rambut salamar-salamar, ibu ringan, bapak ringan teu kudu meulahan. Dina kelek sami lamun ku Allah bulu kelek ngagelempeng siga nok asin, ek kumaha urang sare, rek kumaha urang sidakep, kaganyel akur jeung boga bisul. Lebah dina tarang baga upami Allah maparinan pibulun tengah hiji sagede panyuk, kewe tinggal meulahan, ek kumaha nyai nganggo sampi. Meureun muncugug katempo ku umum. Eta tina sarupi ku Allah diciptakeun umat manusia aya bubuluan teu kudu disuwiran, teu kedah ditutukan jiji, teu kudu disoehan salamar-salamar. Ras kahanap Allah maparinan panon dua bari posisina di payun. Coba lamun istri atawa pamaget panonna dua tapi disimpen digigir, dikencak jeung dikatuhu. Lebah nempo baraya tatangga batur diuk nu aya dikencak, nu aya dikatuhu mah teu kudu ngalieu. Ngareuna nu dikencak katingali ku panon kencak, da posisina digigir teh. Ningali tatangga nu cicing dikatuhu katingali ku panon katuhu. Lebah rek ningali baraya dulur-dulur atanapi ningali posisi nu di hareupeun cikurang kudu kumaha, kudu kieu. Jadi jang ngigir. Moal aya istri geulis, moal aya lalaki kasep, lamun Allah maparin panon umat manusia ayana dikenca dikatuhu. Tukang kacamata bakal bingungin. Kudu nyeun kacamata jang jalmi ari panon dikenca jeung dikatuhu. Kudu misah dae kaca di deui teng aya kawat ka dieu. Nu ngalingkar kana peuleuh beungeut tuluy diri kaca deui wae siga kacamata kuda. Ku Allah posisina istri pameget socakna dua, posisina di payun teu hiji. Lamun jami panon hiji naon beda jeung lampu sapeda. Moal aya istri geulis, moal aya lalaki kasep, mun panonna hiji halis kenca katuhu henteu luhur sabeulah. Ieu teh kenging Allah, lain meunang inung bapa. Panon dua kenca katuhu posisi narata, pangambung nangkuban kahanap, najan ukuranana beda, nangkubna beda. Aya nu semu nongkrong, aya nu rada mancung, aya nu setengah demes, aya demes pisan, ngan anu jelas liangna teu aya anu nangkring di luhur. Sarerea rata-rata umat manusia nu normal mah liang pangambungna teh dihanap. Breg teh hujan, liang irung di luhur. Nu pangheulana disaungan teh lain sirah tapi naon? Liang irung bisi ngerebek kaeusian cai. Kahanap deui tidinya Allah maparinan baham. Bibir luhur, bibir handap. Istri mah bahkan jadi jawaban. Wah, ieu mah ipis bibirna. Berarti ipis bibirna. Wah, ieu mah bibirna ya karangan, berarti rada beuki nyaritana. Ieu mah lamena geuri kanel. Oh, berarti kanel lamena. Ayan juga menang nyomot ku pinang alias ku jebung letih hese ngawap-wap acan. Ayan nurada cowau juga tatakan
Eta mun ku parajina eta ulah dijebeng eta mun. Terus dibenyeng jadi ngagedean. Nu jelas ieu paham alat paranti nyarios komunikasi. Nu paling unik di jero paham aya daging anu hipu, aya tulang anu teuas, tulang nu teuas namina huntu. Daging anu lembek nu hipu namina letah. Tapi kabagiran jeung rahmat Allah najan letah aya di dinya, najan huntu nu teuas aya di dinya. Abdi pribadi peniti genep bulan sakali letah kagegel huntu. Kantos aya nu kagegel letah kuaos. Nyeri henteu. Seueul buang karep teh jeung goreng japu jeung beuleum peuteuy. Moro ngepel geus sataker kebak dicocolkeun kena japu. Huntu geus siap geus atok-atokan. Kakara diwapkeun peuteuy disurungkeun ku sangu jeung cocol deuleum atapi goreng japu teh ya. Kakara tilu capek ieu letah kagegel huntu. Rumai biji cipanon kejo dituna pipi ditangeuy ka jeung teuing ramo masih keun rametek. Aduh hayang ngeri eta teh sakali. Lamun satu kali 24 jam sadinten sawengi 24 jam anggap pe sajam sakali kagegel huntu ripuh moal. Komo lamun tiap menit, komo lamun tiap nyarita kagegel huntu. Wah tukang pidato geus paeh tah. Bapak-bapak jepret deui. Nyuuhula ajengan teh. Ibu-ibu sadayana jetruk deui wae. Nongeng deui tah kakaremong kitu. Mun mate sampaikeun setengah jam teh kudu 3 jam setengah mah dipake nyuuhungkul geus. Kunaon ieu teh dipake pola pikir atanapi tapakur. Bahwa teu aya umat manusia nu sanggup bertahan hirup mun teu aya nikmat jeung bageurna Allah. Turun ka handap mun lalaki rata aya muncugug saeutik. Mun istri rada aya onyoyna diwaningkeun jeung lalaki. Eta teh mangrupikeun modal utama. Dalamun awewe eueuh etaan, eueuh gunungan, teu aya dadaan, rata jiga lapang pingpong, da moal payu atuh. Ek naon coeueuh? Teupan boga budak urang teh. Ek naon coeueun budak? Ek ka mana lamun teh mah butuh cisusu ceuk sareat? Sanajan di pasar di toko seueur, tapi eta mah disebutna ge susu formula. Ari inti na jeng kodrat na istimewa kapan nyusuan jeng gaduh susu jeng pantes dari wadah na tetu pasagi eta teh meunang Gusti Allah aya nu gaduh pinareup pasagi siga kotak amal eta aya cingkutang na kudu jiga kumaha ari kitu mah jiga tutup muk kapan pantes. Mun rada badag meusag jiga ringkok atawa mangkok meureun pantes sanajan eta teh barang hawadis daya dina awak pasti berubah tapi paling tidak ngandung rupa-rupa kamanfaatan. Ayeuna meme kawinna leungeur dugi ka akad nikah baruleun persis siga endog meunang ulung istri begitu dikawinkeun. Atana pikir anum keneh bu siga nog menang ulu win dikawinkan boga anak hiji atawa dua robah siga nog menang nyeplok bubur na ayak tapi geus rada belah sisi paling itu geus rada miksa siga telur mata sapi siga nog menang nyeplok boga anak opat boga anak lewih ganti tah kayaan etate siga nog menang ngadadar pabuis rek neangan hulur susu teh teu kapangih nyi ku diobeng tina cangkeng keun bae da abdi ge ka pamajikan pun bojo abdi kabeneran pun bojo teh awewe sarua aye geus tahir kapan kadang-kadang aye penampilan mah butuh
Kuayana meliku tangket kudu narada teuas. Da jangan wadahan eta. Wah rek nyaba mah Bu. Wah kutang teh di dieu. Tuy taek-taekeun. Asupkeun ka dieu tah. Buleud, taekeun deui nu ieu asup. Buleud. Wah di bajuan teh pantes naleuneur. Nyaba anu kawinan itu ieu da kulantaran geus digandog meunang ngadadar teh apa? Bubar dinu hajat, kutang dibuka teh burusuh teh deui. Keun bae tapi babentukna minimal aya mirip muarobah jadi pasagi. Eta teh ciptaan Allah. Kemasanana menarik nu aya cai susuan gadu anak gadu orok teu kudu dihaneutkeun. Budak orok rek nyusu aya nu kudu ngahaneutkeun heula susu. Dideangna kompornya. Kepun tentria teh bade ngadeang heula susu mari ngageblek henteu anu keur dikitu meusan dicairkeun langsung siap saji teku digodog jeung deui nu paling penting eueuh expire teu aya kadaluarsa lamun teh macai susu aya kadaluarsaan pasti nu kawin kanin ini bakal paraeng orang-orang sabab loba teu ngenyotan susu kadaluarsa ternyata henteu. Eta kan pamaparin Allah turun ka hanap dipaparinan alat kelamin dipaparin jenis kelamin boh istri boh pameget posisina ongkoh tertutup mudah tapi bisa terjangkau cok tingali lamun Allah maparinan gagaduhan lalaki dina taran. Borah pede bingung we nu aya. Lamun istri dipaparinan alat jeung jenis kelamin dina tuur. Kabayang eta nu kacaina kalaneuh ka handap ka sisi lampi. Tas wudu di handap. Aing ngareunahna leumpang nanya tepan kana tuur. Meureun moal boga-boga wudu da di soledat deui kadinya. Da etaleuna dina naon dina tuur tapi disimpen dina tempat anu strategi tur aman tapi mudah terjangkau rek di kumaha wae ti mana wae ngalana babari teku di tarajean henteu dina tongong henteu dina tarang naha ieu teu matak jadi bahan pangemut kangge urang salaku muslimin padahal Allah tiasa nyiptakeun umat manusia nurupa jeung bentukna model kitu. Nu mawi diberangkatkeun baginda Nabi ka tempat anu tebih termasuk dugi ka Sidratil Muntaha, termasuk Kangjeng Rasul ditinggalikeun kana kaayaan surga neraka linuriyahu min ayatina ditinggalikeun kana tapak damelna Allah supaya leungit angkuh jeung sombongna nu aya nu tumuwuh dina hate jalma. Geuningan tebih moal ge diperingati deukeut. Naon modalna da urang mah perjalanan bujeng-bujeng tebih deet ogenan sok perlu bekal nu nyanak budak tingali wah payung, pernel, ganti popok geus aya di dieu termasuk mun teh mah sok nganggo pempes ogenan paling teu aya dua mah maka eta teh jang ka pangajian ungkul siga rek camping we. Nya ningali mun anak kakara boga anak ka hiji keur mah kakara anakna ogenan wah deuleun riweuh nempo teh. Baju orok, popok orok pernah itu iya geus aya pangais mah geus ngamai ti teuleutna kene asupkeun kantong teh atalak baby oil bangsa nu karitu tek-tek bengek termasuk payung bisi orok kahujanan kapanasan eta kananahaon tisu basah mawa bisi orok kiingising eta mawa kapas baseuh da keler leutik batu bahasnya teh kiripik iya mah kapas menang nyaya sabutuna eta teh bekal ka pangajian
Iya Rasul, perjalanan panjang Isra Mi'raj dugi ka terus ku Allah dimirajkeun modal nanaon. Ternyata modal sukses Isra Mi'raj ti Allah henteu ku harta teu ku banda. Dina sejarah diuningakeun baginda Nabi dicanak ku dua malaikat. Satu aja di Isra Mi'raj di banyu atawa dicanak di banjuran atanapi di operasi heula di pinggir sumur Jamjam. Digedengkeun hiji Ismail Kangjeng Nabi dioperasi tamat tina luhureun tengek tinahna peun tengek tengek teu tah naon atuh genggerong tinahna peun tengek tamat dugi kana luhureun pusar dikaluarkeun ku malaikat sifat-sifat awon dina jiwa kaginda Nabi sirik pidik jahil kaniaya sipanon harapat harapat sumiat teu kaopan teu yahan plus angen delitan ngunek-ngunek jeung sajabina amekan wah sagala rupa we dibersihan ku dua malaikat tos bersih digentos dina manah Nabi hiji aya mutiara iman dua dibenrosan dibekalan ilmu nu katilu dilebetan hikmah dina bae nama aya geuna dilebetan ngobokor dina emas dilebetan iman dua dilebetan ilmu nu katilu dilebetan hikmah numutkeun seseueurna ulama nu dimaksa hikmah di dia adalah ilmu sekaligus dibarengan jeung amalna berarti mun disimpulkeun modal utama kanggo suksesna perjalanan Isra Mi'raj Rasul teh mung tilu hiji iman dua ilmu nu katilu amal kunaon Allah ngamodalan iman. Hiji iman teh adalah mangrupikeun modal utama kanggo kasuksesan manusia. Iman teh adalah kunci ketenangan hirup jeung katentreman jiwa. Salah besar lamun aya jalmi nu gaduh anggapan bahwa mun gaduh duit seueur iman atanapi ketenangan bakal muncul. Teu aya jaminan. Justru kadang-kadang jalma teu ngareunah jeung teu jadi sare teh gara-gara loba teuing duit. Sieun aya nu maling, sieun aya nu ngarampok, sieun aya nu ngagarong, loba teuing duit jadi timbul stres mikirkeun tata cara kumaha ngajaga duit. Nu boga duit 10.000 nepi sakutang, tibra datang hujan ngareunah disimut di kanelan datang hujan nu balongna badag loba laukna haradang sieun galeng ti jeblang nu boga mobil seueur geus jam 3 mobil can ngampih 2 deui teu daek sare sieun mobil tabrakan nu teu boga sapeda-sapeda acan ti jam 8 teh mun eumingonan mah geus talibra cek saha harta banda ngajadikeun kunci tenang batin tentrem jiwa pangkat jabatan teu matak tenang da berharga sote satungtung jalma na hirup ibu kersa dilamar ku gubernur anggap ibu teh ngora keneh anom keneh ya urang setback we 40 tahun ka pengker ibu teh parawan aya atuh gubernur nu ngalamar ka ibu ngalamun ieu mah nya ulah sieun ku salaki ngalamun lamun urang anggape anom kene dilamar ku pejabat dilamar ku gubernur dilamar ku bupati rek dijieun istri bae lain dicandung da rata-rata pan istri mungeun dicandung mah kersa kinten-kinten wah teu cageur euy tam nyebut alim teh sieun ku salaki nah ieu mah ngalamun yo urang teh bogoh itu bogoh jabak kasep urangna merenah heuk dilamar ek dipileuleuhkeun bari ku jami gaduh jabatan kersa moang anggap we kersa tapi kakara dilantik langsung setruk kersa moang menih keneh dilamar ku hansip nu panjang umur daripada dikawin ku gubernur begitu diakadan langsung gubernur masuk ruang ICU teu inget kaler kidul apriwe mending jeung hansip eta mah dikawin ku RT nu araya umuran keneh ku Allah modal pangkat teu dipasihkeun ka baginda Nabi ku Allah modal harta banda teu dipasihkeun ka Nabi
tapi justru nuku Allah ditanam paling awal teh adalah iman. Hiji iman mangrupikeun jaminan ketenangan hirup dunia akhirat, kasenangan hirup dunia akhirat, bahkan iman adalah mangrupikeun pondasi modal dasar kanggo nyukseskeun perjalanan hirup umat manusia di dunia dugi ka akhirat. Da batur mah geuningan ku Allah teh singa dibere iman. Urang mah baraya lain jeung Rasul teh, urang Mekah lain, urang Madinah sanes, tapi dipilih ku Allah sina iman hate. Padahal Abu Jahal teh kurang deukeut ka Nabi, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Thalib kulawargi Nabi, tapi ku Allah teh dipilih mah jadi manusia nu iman. Sapaehna maraneanna teh singa ariman. Tesadayana istri ditikah ku utusan Allah iman. Bojo Kangjeng Nabi Lut dugi ka termasuk istri-istri anu kenging panglaknat ti Allah, kanat minal ghabirin. Padahal bojo Nabi, padahal bojo Rasul. Tesakur-sakur indung bapak nu gaduh anak Nabi Rasul kudu iman, buktina azar putra atrapi bapa asli Kanjeng Nabi Ibrahim dugi ka wafat da teu mawa iman. Eta teh bapa Rasul, bojo Rasul aya nu kafir, anak Rasul termasuk putra Kanjeng Nabi Nuh aya nu namina Kanan. Sanaos aya ulama nu nyebatkeun Kanan teh sanes putra asli tapi putra kawalon alias anak tere. Lepas tina anak asli atanapi anak tere, paling tekan apaleun mun temanya bapak tere yen bapak tere teh ada usan Allah. Bapak tere na teh apaleun yen bapak tere manehna teh Nabi utusan Allah. Seueur jalmi nu deukeut ka para nabi ngarundai ka para nabi ari kalau teu dipasihan hidayah iman atuh singa iman. Nah ari urang, urang mah bojo Nabi lain. Najan namina ge pun lanceuk teh namina Ismail, tapi lain Nabi. Pun lanceuk teh namina Ibrahim, oh kan lain Nabi. Aya Ibrahim dagang cilok, aya Musa supir dam truk di Abima. Namina Nabi, tapi lain Nabi. Itu mah aya urang mah jeung Rasul sanes baraya, jeung Nabi teu hirup sawaktu, jeung Nabi teu hirup sajaman. Jauh urang mah di Sukawangi ka Mekah ka Madinah kudu puluhan juta. Kajenting urang teu wau jeung Nabi, jarakna tebi ka makom Nabi, jarakna tebi ka tempat lahir Nabi. Geuning ku Allah dipilih mah jadi manusia nu iman, dugi ka poe ayeuna teu burung urang jadi mukminin muslimin. Iman jeung yakin ka Allah teh barometer ukuran hirup manusia. Rek ditingali model kumaha laku jeung lampahna, eta teh cermin jeung gambaran nilai iman. Moal aya istri anu culangung ka salaki mun bener iman. Moal aya istri anu wani nembongkeun aurat mun bener iman. Moal aya para pejabat nu nyalahgunakeun jabatanana mun bener iman. Moal aya ustad ajengan kiai anu teu akur lampah lakuna jeung ilmu jeung kanyahona mun bener iman jeung bener kayakinanana. Moal aya tukang dagang anu teu jujur mun balener imana. Moal aya tukang tani anu wani curaling mun balener imana. Moal aya manusia anu ngaco sabade kumaha wae iwati ditangtukeun ku nilai jeung kualitas iman. Aya nu kasalaki teh bageur teh lamun ribrib barang bawa, wah ka mani-mani ditawara. Akang mani riweuh kitu eta leungeun ngelek ngegel, rek mani ku Cianeut. Pedah mawa sagala dijingjing sagala. Heg teu keupat nampah ngalong kewang. Nih hayang mani tuh di sumur. Borah disadiakeun cehna kalau teu diobrol heula. Iman jeung yakin kalau teh barometer.
nyaah jeung teu nyaahna jalmi kana agama, kumaha iman? Tanggung jawab jeung teuna ka pasantren, kumaha iman? Nyeri jeung teuna nalika agama dipoyok, agama dihina. Aya nu teu atawi aya nu peduli, aya nu teu, tergantung ku iman. Ari imanna geus eueuh mah anggap we eta mah anjing nu ngagogol. Nilai-nilai agama, nilai-nilai keislaman lambat laun bakal leungit mun manusia luntur jeung leungit nilai imanna. Nu matak iman jadi naon bae urang, di mana wae urang, wajib kudu dijaga, wajib kudu dipertahankan. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wajib dijaga, wajib dipertahankan, sabab teu aya deui manusia anu nyaah kana dirina, iwalti dipirosea teh ku dirina. Di Sukawangi sok aya nu maot, osok ngalayat nu maot, osok ngiring salat janajah, nya aya nu tarai nu osok, osok nyaksian pemakaman dugi ka ngupingkeun talkina osok. Baralik deui teh. Teu aya nu balik deui jiji acan. Da aya ge nu balik deui biasana, aya nu jajapna mah biasa eta mah. Nu dikurebkeun isuk pagi teh balik deui, wah moal ka ditarima eta teh, baru yak heula. Teu aya nu balik deui saurang-urang acan. Iwati nu ngajajapna. Indung bapa, adi, lanceuk, nini, aki, nu kiwari tinggal tutungulna. Nu tiasa dibayangkeun teh aranyeunanana nu ngaot panggeulana ti kawit anak incu turunan Kangjeng Nabi Adam, termasuk anu maot poe kamari dinten heuleutna, can aya nu nepi ka akhirat saurang-urang acan, sarerea nu maraot teh ngumpulna ngetemna di tempat nu namina barzah, hiji tempat antara dunia jeung akhirat. Di dunia geus init, ka akhirat can tepi, tempat ngetem ngaranna barzah. Lila keneh cicing di barzah daripada hirup di Sukawangi. Nu maot taun 1800 dugi ka kiwari can tepi ka akhirat. Inung bapa urang nu geus init heula can tepi ka akhirat. Iwal ti isukan geus terjadi kiamah, kakara sarerea bareng ka akhirat. Aya nama remedi barzah, lami ngising cicing ngetem di barzah daripada cicing di manusia di Indonesia, di alam dunia daripada cicing hirup di Sukawangi. Nu janten pertarosanana, mun urang diajak maot menghadap Allah kudu balik, sabab tamat jatah hirup dengan ukur nepi kadinya. Geus gaduh amal kahadean sagede kumaha, anu mampu jadi tameng pikeun nyalametkeun diri. Kunaon manusia diajakan bener hese wae, kunaon diajakan ibadah hese wae, padahal sadaya nu kurang dinikmati adalah fasilitas ti Allah. Butuh panon poe digratiskeun ku Allah, butuh angin ditiupkeun ku Allah, butuh tanah yang tempat bercocok tanam bisa diakin ku Allah. Kunaon urang hirup di nyawaan ku Allah, di nikmatan ku Allah, di rizkian ku Allah. Nah diajak ibadah ka Allah hese-hese teuing, naon salahna Allah, naon ngarugikeunana Allah, sakalian dititah nutup orat genan teu daek narima kabeh. Can asa jadi awe modern, lamun can make can anu ngableceng jiga cokor meja teh. Can asa jadi jelema maju mun bujal can kadeuleku 2 DKM. Can asa awewe maju lamun dada can katingali lahak jeung katepelna. Can asa jadi manusia nu modern lamun warna buuk can katempo ku 2 RT jeung ku baraya ku tatangga. Ari budak nu can wajib tutup orat mah dibungkus bener teh. Diberego nganukur ka deuleu teh matana we wungkul. Ka mana euceuk ieu jap sieun neng aya ka TK. Saged budak mah. Anrok ge nutupan memuncangan. Leuwih gede keneh kantong daripada beungeut budak mah.
kan kuka dulu teh mata nawe bungkul teh si neng teh ai inung na eta nu jajap. Ya Allah, kaluhurna kaos lekbong kanapna anrok pungsat mah hampir kadeuleuh jeung sungapanana teh cager teh teh sia. Padahal dinikmatan ku Allah, dirupan ku Allah, dinyawaan ku Allah, nugadu dunyana Allah, nugadu akhirat Allah, nugadu nikmat kubur Allah, nugadu siksa kubur Allah, nugadu dunia Allah, nugadu akhirat lagi Allah, nu mengirkan Allah, nu nyiptakan awak urang Allah, nu ngahirupan urang ge Allah, tapi kunaon geningan ngagugu kena titah jeung perintah Allah. Hese hese ti. Eta teh jawabanana naon? Nilai iman. Dua modal ti Allah teh ilmu. Kanggo naon ilmu? Ya kanggo boga ibadah. Da ibadah getol ge teu nganggo ilmu mah nyai ditolak. Wa kullu man bi ghairi ilmi ya malu amaluhu mardudatun latuk balu. Lagu keur di pondok baheula wa kuluman wa kuluman bi ghairi ilmi ya malu amaluhu amaluhu mardudatun latuk balu. Sahajalma sahajalma nu amal teh jeung elmuna amalna teh amalna teh ditolak ditarima. Sujud bika tekok hideung tarang jiga bojur monyet anger ari anggota sujud nu sejen teu akur jeung ilmu fikih mah teu jadi dandanan ibadah. Ari tarang di dedet-dedet ari ieu tah dampak suku murukungkung siga ucing modol teu jadi sujudna teu jadi salatna teu jadi nilai ibadah sabab ibadahna teu nganggo dagang moal batian kajaba dagangna gagungan ilmu. Man kana la apunten man aradad dunya fa alaihi bil ilmi man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi. Jalma nu hayang sukses di dunya ku ilmu, sukses di akhirat ku ilmu, hayang beunang duanana ku ilmu. Sing pinter jadi polisi kudu pinter. Tuh cek beja di Majalengka ya polisi ngaranna Pak Sukro. Sukro jema tukang syukuran. Hiji poe rajia aya mobil bak narek Sukro. Kabeneran mobil teh moal Sukro atuh. Tit cek Pak Sukro eureun. Mangga Pak Kempo cenah sih mesen ka. Hayu mah moal naon? Bingung supir disebut Sukro bisi nyinggung da katempo di ngaranna Sukro. Cek Pak Sukro. Moal naon ieu teh budak teh? Mana awan muncul mangga tinggalian lah pilih kuku maha panasahan ke Pak Sukro terpana dibukakan di tempat Sukro pinter na Pak Sukro ternyebut Sukro lain ngomong tita tadi atuh siate japilus gitu Sukro ente balah ambeleh oh gening Sukro gimana itu dengan abdi ente cek Pak Sukro lain ngomong tita tadi atuh japilus gitu siate lolong-lolong ge aya ilmuan mah aya taktikan. Mulolong ti gebrus kana sumur 4 meter ke sungai Canjadi. Aduh cenah kuring ge euy ti kosewan kana sumur. Menta taraje ceuk nulolong teh. Bere taraje 7 meter. Kae kanapna opat, kaluhurna 7. Berarti aya sisa 3. Naik geus nepi ka bibir sumur teh teu langsung da teu ka tebot teh nareke we ka tahapan nu ka kilometerna ceuk nu muat raje geus teuna turun sia teh tu piknik heula sakedap ieu mah teu nyebutkeun da teu ka tempo pinter teh teh jelema nu kitu teh boga taktik nu matak ku Allah dipaparinan modal teh adalah ilmu. Iman aya ilmu aya teu cukup tanpa ngawujud dina amal.
kanggo naon amal jang bekelen kanggo menghadap Allah. Nu dicandak teh asarna, pahalana, tapakna, ladang amal. Moal mobilna, moal sawahna, moal rigigna, tapi nu dicandak teh pahalana, ladang amal. Moal aya pamajikan anu satia kasalaki, pamajikan milu nepi ka alam kubur. Ibu nyaraah kacaroge. Piraku pedah we hirup. Salaki kadang-kadang ngabohong dah. Urang teh usaha teh jang satu. Jang anak pamajikan. Nyaha kene ka sakit we. Kae ka anak urang mah. Dites we. Hiji mangsa balik ti Bekasi. Datang ka buruan imahna. Ternyata anakna nu keur pikir sapeuteu keur ditatangeuy batur. Ciuman ku tatangga dipangasuhkeun ngamek moal ka salaki. Moal paling ge aduh akang nuhun. Pun anak pangasuhkeun euy. Balik-balikan abdi nganukur sabulan teh ngakutirup we mangi budak. Bulan kadua ayeuna mah ganti nu keur dilalahun teh pamajikan. Kedina nangeh pamajikan teh nalahunan salaki tatangga. Datang salakina tas di Bekasi ngadat mah ngamuk mah berarti bohong jeuk maneh cenah nyaah kene kanak bohong buktina anak dilahun mah ku tatangga diwuhunkeun nah pamajikan anu dilahun jadi ngamuk tah pamajikan ge kitu nyaah kacaro ge nyaah hose mao arek milu kaliang kubur acting kokosodan teh jiga nu heueuh. Da di urang mah lamun ditinggalkeun muat ku salaki teu ceurik teh disebut teh kelu. Tega aing aneh ku si Idah. Kunaon ku kelu? Aya Idah di aya? Oh Idah itu ye. Eta si Idah salakina maot teh remay-remay acan kelu jiga nu ato. Disebut nateke buat teing ladang sabar narima kana kodo jeng kodar di Allah dor ni boleh sangka wawah wugus buka tetempuan wursi idah mah tak munupi ka pingsan kokosodan kakara jempol si idah wupi ka pingsan bahas kunya kokosodan nupi ka aku damun tadi rejeng mati teh hayang miru bohong montong teing direjeng kacape-cape ayang milu ayang milu jor mua heeh di mua acting ya pernah abdi ngabuktikeun ya heeh gitu tadi rejeng teh dari ayang milu kuat geus ngaresang jelema teh nahan awe bisi milu mung ditahan ayang milu cek saurang cicing jorel lepaskeun sok aya nyaho lepaskeun dereng-dereng teh henteu ngajlong si horeng kakarana gunukan tanah beureum teh geus ngerem ku karep cut ngerem cek nu ngurembkeun be atuh nyai ka dieu rek ningali mah bisi hayang ningali ti kacaketan cekap majengan nuhun aampura teu nyangka ponok umur eta teh ngomongna teh lain bareto dieu hayang milu teh teu si ngajlong. Ka ibu abdi mah ti harita teu pati percaya ka wewe teh euy. Mesti ngomong ngabucia ge ah bohong. Eueuh janji mati dina rumah tangga mah teu aya janji mati nu jelas aya ge janji ganti. Akang mati abdi siap ganti. Win teh dikawin ku batur geus bubar Idah teh. Anak jeung batur padahal bae teh mah keur hirup bororaan dicabak ku lalaki batur. Dienteupan laleur ge kalaleur wae cemburu. Tuman laleur teh ha. Ngeuneuk-ngeuneuk irung pamajikan urang. Kadar ge ku laleur ayeuna salakina geus maot lain ku laleur
dikawinku tatangga, dikawinku laki sejen, pamajikan jeng batur, motorku batur, imahku batur, anak jeng batur, Vespa ku batur, mobilku batur, sarerea harta banana ku batur. Ingat malam Jumaah tasalaki anyar jeng pamajikan ukur papangan tentea, pang maca keur Yasin keur salaki nugus aya di alam barzah, belum tentu. Mun ibu ditinggalkan, lalaki ibu kawin deui, aya kaingat salaki ras pamajikan urang di alam barzah wal fatihah, aya kemungkinan model kitu bisa wae, tapi satu saat acan taruhan. Tak ilmu jeung iman missing link, kanggo naon? Kanggo ngawujudkeun amal. Kanggo naon amal ibadah? Keur bekeleun malih ka akhirat. Amal ibadah teu ngajamin salamet di dunia kade tolong. Loba nu rek tahajud tidak gor tarang. Kunaon eta tarang hejo amal di beja-beja bisa jadi fitnah. Heuh jadi fitnah kana teu ngomong. Kunaon eta? Moal di beja-beja isin. Atuh timbul tah goreng sangka berarti nu diboro corona peuting sia. Diboro kuna eta nu ngeupan randa. Teu abdi mah tuku kapur tuk atuh eta kunaon tarang? Cina ari matak jadi awon mah kawin dari cariatkeun. Abdi teh inget umur geus 50 tahun leuwih can ngajaran tahajud. Ai tahajud di imah bisipun bojo anehkeun kageteun. Tak abdi teh ka masjid. Kakaragenan gap suku nepi kana paranti tempat wudu ti sorodot eta abdi ti jongklok tarang pas pisan kana keran tah ieu geuning peuting abdi karanyae hayang dijak ngomong na jelema nu ngebluk teh oh tu kajawab aing kitu berarti tarang ejo teh pedah rek tahajud nya nyaho tak aing ngambung ge tahajud teh tah geuning siage ejo tarang. Padahal amal ibadah sanes jaminan kasalametan di dunia. Seunutas ngaos titajong, seunutas ngaos cilaka. Naon margina amal ibadah aageungna kanggo cengcelengan jaga sampeureun di akhirat. Iman aya, ilmu dituntut keureuyeuh tambahan ngawujud dina amal, insyaallah pulih ka akhirat bakal jadi manusia nu kenging ridho na Gusti. Ngalangkungan peringatan Isra Mi'raj, mudah-mudahan urang sing janten jalmi nu kiat kayakinan, amin. Sing dibuktikeun yen iman urang teh aya dina lampasa di dinten, amin. Sing janten jalmi nu teu bosen milari ilmu di mana wae margi teu aya milari ilmu nu hukumna sunat wajib. Nu katiluna mudah-mudahan sabada aya ilmu jeung pangaweruh ngawujud ngabukti dina amal. Sakitu wae nu tiasa didugikeun hapunten bilih siang teuing mudah-mudahan manfaat. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.